Aduh, aing ripuh euy. Jaban nanyak. Bari tegena hate. Bos jali pasti ngadat ya ka aingnya. Soalnya aing teu beunangan barang beli. Aduh. Ibu aduh. Soalnya mah geus bosan aing jeung si bos jali teh. Sagala ku aing, pencetan ku aing, barang beli ku aing, tulang colong ku aing. Geus bosan sabarna mah aing teh. Jabun barang beres sok tara bener sia tama deh. Manya deh sapu ya dibayar 10.000 pan teu mikir. Udah sebelum nama aing teh yang nenge tapi teu wani aing teh duh. Aduh aing kumaha nya bingung. Aing beri bagoy. Terus. Kan Sukri ke mana deh? Menki patut ke lila siaram super rezeki oh woi bos goblok sia untung pintu rewasin bos goblok sia rewas rewas we. Mana trotan aing aing nyaeta bos. Orang tengah sekali itu kadiu tebu benangan. Nunggu jual krokan tadi warung iya di warung itu. Asli nak. Siapa? Lamun milik kahakanan siapa pasti ayah. Bener bos. Orang tengah sekali itu kadiu tetap. Nah siapa tengah boro-boro ting? Siapa tengah sejebrok? Lain goblok bosnya tem ni terpercayaan. Berapa kuda kudu dikadang kadiu tukang warung nak? Ngopong naon siapa? Hah? Siapa ni kahing lain? Hehehe, pira aku wani kak bos, ente tuh bos. Biasa yang ngomong naon atus ya. Hehehe, teka kemot bos. Mana yang tayang nyaho, tayangan ku siat wika ayak. Dia ngesmin tuh masalah naya. Aing ke pariri. Aduh, tayangan ke mananya. Suku ngesripu kiyokin nereangan tadi. Bos, mali di mana tuh bos dah aruh. Lain urusan aing, ya tamah. Kepokokan siap kudu ayah. Tah, tamahan ku aing gitu ya. Lamun ewe ku aing dibuatan siap. 2.000 nih. Oh tuh bos, ang teangan sugan ayah. 2.000, mari kanan naon. Lamun wani mah ku aing tengah jago itu buka dunungan di patut. Ayo ini tahan ke aing sih kalau mere 2.000 kemana ustad deh cik budak nama berjalan di luhur ang telan lah ke luhur lah duit murah gue ngan 200.000 ini lah kamu tengah oh itu nih pak ustad deh أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله Aduh, Pak Ustadz nak ngaji. Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam. Sang sahanya. Mana Ning Tis? Ganteng Ning Kasep aya nama. Lamun teu seuri mah aing moal wae ka mana. Diuk diuk Tis, diuk diuk dia. Gigireun aya diuk Tis. Mohon Pak Ustaz. Calik calik Kasep calik. Lain asa ganteng Tis eh. Enak mah. Baju alus. Boga dunungan anyar ini teh. Oh. Saha dunungan teh geus teu jeung si Jali deui nya. Tentu wal Jali mah bos model naon dia kitu patut. Oh, mungkin batur. Puasa-puasa. Teu dageuleuh Pak Ustaz lah. Mungkin si Jali teh. Kan penting mah ayeuna mah katingali aya perubahan entis teh. Alhamdulillah Pak Ustaz. Kasep geuningan iya. Baju alus, calon alus. Eta ning jam tangan ge alus. Pangmulikeun kudunungan. Pangmulikeun. Kacamata boboh ieu pangmulikeun kudunungan. Oh, titah milihan alhamdulillah. 300.000 ieu teh kudunungan di pangmulikeun. 300.000. Heeh. Beak 2 jutaan mah jeung baju jeung nanaon kudunungan di pangmulikeun. Ning mahal nya. Eta alhamdulillah boga dunungan teh dah mawan pusat ieu teh. Alhamdulillah atuh menang milik kitu mah Tis. Lain Tis geuning apal Ning nyusul aa ka dieu Ning. Aya naon tumben ulin ka dieu? Itu ka bumi heula. Kan saur anak Pak Ustaz cenah di luhur matak abdi nyusul ka dieu. Oh, kitu. Mohon-mohon ama pan memang biasana sok niis ka dieu Tis, samun teh di bumi teh ningali balong, ningali sawah. Pokoknya mohon-mohon. Cen lah amun aya waktos abdi ka dieu deui. Niis mah enakeun emang di dieu. Kieu Pak Ustaz. Abdi teh dipuarang ka dieu ku dunungan teh, dipuarang ngajemput Pak Ustaz. Emang aya naon Tis? Kasurupan lain dunungan teh. Hah? Ha, lain ngubaran kasurupan Pak Ustaz. Bajana Pak Ustaz baik ngabangun pas santri sanes. Ah, ngereuyeuh we salit-alit Tis. Boga semen sasak dua sakit ditapelkeun ku aa. Sanes entis bade ngabantosan sanes. Mohon Pak Ustaz. An sanes abdi nu ngabade ngabantosan age dunungan abdi an mata ka dieu oge abdi titah dua orang ngajemput Pak Ustaz. Atuh rek mere mah ka dieu we Tis. Ka dieu sakalian ulin ajakan dunungan katena urang usuk-usuk di kulah tuh lele loba tamakang loba. Wah, mah bener Pak Ustaz. Ai dunungan mah nitah Pak Ustaz kudu kabawa ka itu. Amun Pak Ustaz deka itu urang duh cilaka Pak Ustaz. Oh kitu, cilaka kunaon? Ya cilaka nama orang bisa dipecat Pak Ustad. Karena kakak orang boga dunungan bager. Kira hatu orang kudu ka ditu Tis. Ya tadi tak ayo na Pak Ustad. Kebeneran lagi kertu mana mana enak. Yuk rekan nama. Itu nanti bagernya. Sugante saha gening Pak Ustad, punten Pak Ustad, punten. Lain itu asa wau. Sang saha Pak Ustad asa kenal? Manya teh wau. Kri. Pembaturan di dinya Kri. Aisyah,
Atuh kadek. Saha. Asa teboga babatan goreng kitu da urang mah. Goblok, kae nyebut goreng. Hor. Mane lentis eta teh? Matentis lain. Siam menit wow kadek. Entis yang dulu bukan entis yang sekarang. Hayang ngajaran deui teh naik mobil. Ulah. Terus aing mesti ngadat. Anu atuh tis ajakan karunya bobaturan hayang naik mobil alus. Nya cek Ustaz ge gae ngilu. Lain teh hayang ngajakan, Ki. Dungan aing bisa ngadat geus lah, maneh mah leumpang lah, ku aing bere duitna. Oh. Ya, tutukeun deui ke. Itu duit asli. Itu jang saha tis, jang saha? Loba kieu duit. Waduh. Bagai mari jeung maneh. Tuturkeun deui urang. Tis, turun. Teh neang titah neang ustad teh kau ya kia can balik wah bener si entis terus jam sabaraha ya can balik keneh wae kehen ngeledek ya titah kudu nungan teh meneh lila ting wah itu jika nama tuh karak datang mus buru-buru aing heng sodako ke ustad ya siapkan kenal siapa tuh korek api bagaya sih ting kenal didinya mana nanti goblok nyong kita kebingungan deh kek bingungan mana lu balik kita lu balik sembarangan deh Mas mau sempat ya, belum puasa. Ambulans ya? Tuh, kayak kurang metampura. Lain eta, mobil si Jono lin bener, si Jono jadi bos. Goblok, ngomong di sembarangan maneh mah. Entenya ha urang, suganti lain si Jono bos teh. Dunungan aing lain si Jali deui, eno mah. Si Jono loba duitna eno mah. Kok aing nih mana tadi dibere, sakit tutup teh sabaraha, Wah, leksya tetis. Aing ke loba nyeri hati ke si Jali teh. Duh, aing amok tadi aing titah muli pangerok bayangkeun ku sia di kuliah 2000 teh nyeri hate kumaha ya weh ditahan geus pugu eueuh hayo weh nitah ah sia mah daekan metampura bukeun ka bos dek atuh rek metampura aing guru jeung mae latis lah aing gabung jeung bos Jono kadiri buru-buru kabeh dia bosat kapal dia bosat mohon bos mohon ini kena ya sih. Mau apa Ustaz? Mau tenang. Calik di dia Pak Ustaz. Tenang. Kenapa ya Pak Ustaz? Mungkin buka di dia wayanya Pak Ustaz. Mana? Sing bener sih lengan, sing sopan. Nah, haun sih nggak ada jelma nu kieu. Aing pernah dihina ku manehna baheula jeung bosna. Tadi teh di jalan, Bos. Mangi. Karunya disiksa ku dunungana. Nah, urusan aja yang sia. Maka dibawa. Ngerasakeun bos. Hati kecil. Disiksa gitu teh nyeri. Lain bos. Oh, hampura urang ku kelakuan urang baheula. Lain urang ge pusing eta dong jadi jeung si Jali mah pusing aing ripuh. Dititahan we hayo ada mere duit ku 2000 perak. Ayeuna urang hayang gabung we jeung bos kumaha gaya tong bos. Makana sia ulah ngahina ka jelema anu teu boga. Dunia berputar. Aing mah masih kene bager, masih kene boga hate. Tapi lamun sia hayang ngilu, hayang gabung jeung aing, jadi anak buah aing, kudu nuturkeun syarat anu ketentuan ku aing dibuat. Siap. Gitu. Ka aing aya perlu lah ka Pak Ustad. Tes urus sia tah. Anak buah. Siap. Gantian baju, ganti baju anu pantas. Siap. Yang ngawal aing ayeuna ini. Siap, Bos. Bro. Sana sampura Pak Ustad. Aduh, biasa oceh segangguan. Mohon, bias kumaha bos Jono, mohon.
Aduh, itu bangku teh kemarana deh si Entis teh deh. Kieu Pak Ustad, aya kabar-kabar Pak Ustad juga ngabangun pasantren saurna. Oh, leres ngawitan ahli kereya pasantren. Oh, gitu-gitu. Saya santuitas aya Pak Ustad. Ya, salit nemu 100-an. Alhamdulillah, teraskeun Pak Ustad perjuangan. Oh, abdi didukung. Kunaon abdi ngulem Pak Ustad ka dieu teh? Abdi arek mantosan donatur ngamo pasantren. Atur nuhun, berkah-berkah. Itu sesiapkeun ku abdi. Masyaallah, itu leres ieu kan. Sadayana sing manfaat, sing berkah. Amin, amin, atur nuhun pisan, ieu ditampi ajisna ku aya, masyaallah. Kirang teh Pak Ustad kira-kirana segitu cekapnya? Seberatus ieu teh? 500 juta. Insyaallah, insyaallah cekapnya. Gampilah lamun kirang mah uwi dewe ka dieu. Ka buminya ka dieu, dongkap deui. Atur nuhun, Pak Jono. Ya, sami-sami. Sinten numawi Pak Jono teh usahana di bidang naon supados didoakeun ku. Pokona mah Pak Ustad mah tong tatarosna naon? Pangbeungharna abdi di kampung ieu. Oh gitu. Nuhun, tong tatarosna naon abdi usaha naon? Pokona mah yang penting mah dermawan disalurkeun acisna kana jalan anu dipikarido. Insyaallah ieu mah halal panginten. Alhamdulillah Pak Ustad halal aya haram atuh moal ka pasantrenkeun. Mohon-mohon hatur nuhun Bos Jono katampi sedekahna. Mudah-mudahan tambih berkah usahana. Amin Pak Ustad. Sing manfaat ieu kanggo ngumuran kalihnya. Amin. Mohon hatur nuhun. Aduh, tos sonten bade buka di dieu Pak Ustad apa lajeng uwe? Insyaallah bade lajeng uwe ya. Uwe wae. Tos mun si eteh tos masak tadi teh da. Oh, mungkin lah disumbang di kanggo masak-masak mah gitu. Mohon Pak Ustad kitu we nya. Mohon hatur nuhun. Hayu mau buka di dieu mah. Moal bade uwe we. Mohon. Si eteh karunya tos masak. Bade dijajab ku si eta. Mohon nepi raku atuh. Oh, oke lah dijajab lah. Ya. Mohon di acisna nya. Sami-sami mohon ceritanya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Genah loba duit mah euy. Aing jelema beunghar salembur ieu satono ka aing kabeh. Tong marah macam-macam sia. Tes. Si Sugri teh ka mana bawa ka dieu? Siap, Bos. Beres. Siap, Bos. Beres. Oh, alus teh ka tempo ge mah si ayeuna mah. Geus jadi bodyguard aing. Siap, Bos. Siap. Bedil anu dibikin aya. Aya, aman. Kade nya hati-hati tetap digunakeunna. Siap. Misina naon, Bos? Pokona misi maneh duaan ayeuna bawa si Jali ka hareupeun aing. Siap, Bos. Heeh, alus. Tah ieu jang operasional ku aing dibere ya. Ah, lila lah dihitung-hitung. Siap, Bos. Yo jang sia. Mantap, siap, Bos. Karyawan anyar maneh. Sing bener sia gawe jeung aing. Siap. Oh, geus buru kira maran antog. Siap, Bos.